eta cara bentuk bojok ngadorong ngatomakeun nujakeun caro. Sok buktoskeun dari sabda suci kursi, pasti aya perbedaan. Pasti aya kemajuan. Memewah salam. Sumping orang Bandung nyana saudara gue mah katukur kas kaneron. Di mana yuk di Bandung aya naon apa daripada diajar usaha oh salah datang kabahan om abah mah lain tukang usaha lain tukang dagang tuh di tongo aya si engko pabrik aci rek usaha mah kasih eta nanya jago usaha oh ka abah mah lamun nek diajar dikir abah ge keur diajar dijalmi keterangan naon sumping ka pangsa abah. Jadi mereka dugikan kudikir teh muka. Lalu diajar dikir, abah kita diajar. Erek diajar dikir. Ah, sadaya daya. Ih, kalau sadaya daya. Kenapa kita perlu diamalkan? Nah, dijelaskan ke abah. Hari dikir teh, ingat ke Allah. Jadi, hari Allah teh, nurek nyumponan sakabeh, kamu tuh kurang. Tilu, hari kurang, kalau bapak ngabutuh. Kumah erek dikir. Ah, kumah abah. Ih, kula kumah abah. Tak perlu diamalkan. Ya. Hari dikir teh inget ka Allah. Hari Allah teh nurek nyumpuanan sakabeh pangabutuh urang. Hari urang teh loba pangabutuh. Jadi kesimpulanana sing loba dikir. Sing loba inget ka nurek nyumpuanan pangabutuh urang. Pangabutuh loba ka nurek merna teh inget-inget aja. Pan sinting atuh. Bahkan aya nu leuwih keras mah cenah nurek mere rezekina teu sare aya nu butuh rezekina sare wae waduh geus parah eta mah. Nah, termasuk Bapak Ibu dina diajar toriko teh nutungkeun abah teh ulah menta ulah nolak rek dipuji rek dibenci. Rek dipuji ulah nolak. Disebut haji, disebut cehaji, disebut kiai, ulah kekepesan. Keun wae da urang teu wae. Contoh. Ibu balanya ka pasar. Teh ieu sabaraha acuk? Aduh Bu Haji, apunten ieu teh 300.000. Ih, kurang nyebut haji, abi mah cangka haji. Tata kudu. Keun wae manehanna ieu. Buat tingkehnya urang jadi haji ka ditunya. Amin ya Rabbal. Muka urang bawa-bawa. Cep, kiai ajengan padahal kurang teh datang acara mah beda make sorban bungkut make sorban mah lain syarat kudu jadi ajangnya sepertos ngamuk peci haji make peci haji teh kudu angkat haji heula mali loba di pasar plok teh pak Bu Haji aduh kurang buat haji lah abi macam haji tah tah kudu keun wae ka hoyong bapak ibu ulah menta ulah no rek dipuji tah sawangsuna rek dibenci ge ulah nolak. Dicarioskeun, difitnah, digibah, diadu domba. Yang paling bagus mah ulah nolak. Geuneh antem. Tah umumna lamun digoreng mah nolak. Saya kan nyata kitu cek saha urang teh kitu. Duh. Eta teh lain alus, eta teh goreng. Berarti umum digoreng, tapi ketika dipuji mah ngajedo. Ya Allah, eceung ni anu. Untung teh jebol teh parah. Tah eta teh ciri aya ego. Ego itu pengakuan diri kurang halus, kurang soleh otak dihajar pula ilah hati nunggus bersih mah iwati apa udah Daniel kandol kene masih nyaho ke teori tentang ego nak ui ke kandol kene rumah sao ngan paling hede ari geus boga teori nama boga cecekelan teh hibar teuing gitu dipuji teh disuntangan pula kali itu supaya jelema suntangan disimpan di dia. Simpan di dia. Untung lah laki lain awewe. Untung gak salah mau teh. Sok enak teh kan. Mau gitu teh. Buru-buru ya mah. Dan aku. Dengan uang. Ada keagungan guru. Tapi mulai ditolak. Bismillah. Buat turtos. Rekenyanya kau orang ngehormat kurang. Begitu kan. Nyariin hati. Mulah. Kan we atap sok. Matak di beuleum ge jig. Kahayangna ieu. Ulah menta deui. Ulah menta. Bisakeun watu mah di suntangan ka aing mah eueuh nu suntangan. Tamak menta di kieu-kieu.
aduh pula Ustaz Kemet ya tamah Ustaz Kemet. Oh ting apa dunia terbalik ketemu dunia terbalik. Nah Bapak Ibu kudikir teh kurang teh supaya teka pangaruh ku dipuji ku dibenci dipuji cicing dibenci cicing di atas karasa hakikat ilahiyah digerakkan segelupnya ku Gusti bedain jadi nungka dua diajar terkait teh bakal ini lamun alim nampi ujian gampang kumaha keluar dina tarekat selesai tos ulah nuturkeun abah jik rek jadi naon ge bebas. Nah jang naon ujian dipaparinkeun satu menguji keimanan mau sejauh mana kesetiaan kamu ikut Syekh Mursyid kamu satu nu kadua bersihkeun dosa ujian teh bersihkeun nu katilu naikkeun derajat ah lamun teu diuji heula moal dari mana-mana ge nu naik kelas mah ujian heuh tos. Iji deui terakhir memeh wassalam supaya tambah berkah hirup teh ieu mah nu kahiji jang para suami nu kadua jang suami istri minta doa kepada istri setiap hari minta ridho kepada orang tua seminggu sekali setiap hari juga ya teh bapak-bapak dan ngomong ke bapak-bapak heula dan nomor hiji mah jang bapak-bapak minta doa kepada istri berarti jang salaki lain jang salaki jeung nu gaduh istri ayo ke goblok pamajikan rek minta doa ka saha Ipan kamu berarti langsung ke bapak aja ngilu Ipan mah ade jadi Ipan mah namanya biasa ngelaksanakeun nu kadua teu naon tampi we kalau ayo gaduh dan jang waktu namanan. Nah, hijang nutus jaluh istri, bapak-bapak anu mulia, sadayana hormatin simpuring, mari belajar taat kagum. Sabda suci, pangrasa abah yang menguatkan sabda yang ini, diajar torekat, mah lain kudu pintar, lain kudu bodoh, tapi turut. Koma, pintar, oke, oh, hari itu turut, mah. Terus diam, atau begitu mah tegur dia aja buka lain diajar torekat teh dia nuturkeun guru teh lain kudu pinter heula lain teh kenging pinter lain kudu bodo mah nya nitah bodo nu paling pokok dina torekat mah lamun hayang sukses nurut naon cenah nurut kasa ka guru ngan hiji nu diturutna ulah kanan kiri tah sabda nu ieu teh yuk urang diajar nurut nu mana nu nembe nyuhunkeun doa ka bojo unggal din simpulnya ya sok minta doa ke pembajikan teh kan tunggal poe mah baheula mah tara. Tos nguping ieu mah diajar salah salah. Itu tadi dari kajian ge tos sagar segala rupi. Salam. Doa teh cek simpulnya teh. Mohon Pak didoakeun sing jajal sing sia si Agung milih. Amin. Apa doa? Ih serius. Doa para sahabat, siapa yang sudah punya istri, sudah punya doa mustajab. Mustajab teh pasti diijabah. Ya. Kenapa sampai demikian? Karena setelah menikah bagi suami, yang paling dekat dengan kita bukan ibu bapak, tapi istri. Bojo, nulak ngucaket. Contoh Daniel Yusuf ini 38 tahun. Misalkan belum menikah. 38, pas dengan sisil. Daniel teh hoyong hoyong digaro bujur atuh. Tos Yuswa 38 nyuhunkeun pangagarokeun ka pun biak misal. Ka pun biak meureun cek pun biak teh siap ngurus tunjung geus jeung rokok bae kitu. Geus jauh tuh keur leutik mah mah ditepok-tepok leres teh. Bujur ge kan nepi ka dikecokan ku indung teh keur leutik bujur. Sok ayeuna aya teu indung nu ngecrokan bujur anak lalaki nu geus 8 tahun. Asa. Asa da. Aya berita. Can aya berita. Can aya berita. Tah, benten deui upami ayeuna Daniel tos nikah atel imin atel bujur nyuhunkeun digaro ka pun bojo. Huh, ceria. Saya gatel patah di sini papa digorok di kutang asup sehari lebih deket kita pemajikan kita sipan ngeseri koneng deh lapan
Jadi kan numpuk teori, prakteknya lancar ilmunya. Eh teteh, sabda suci apa? Minta doa kepada istri setiap. Punten pak, kurang jika bapak-bapak nyerita. Kurang jujur lah, kurang telo badosa, apa majikan teh. Muka jika nuharu tuh ya. Oh, kurang telo badosa pak, kamu jauh. So, sabar bulan ngandung, udah kurang, udah kurang. Nyasil dua. Tapi kan akhir pertama macrat di urang heula. Leres teh sperma eta di kadung ku pamajikan. Tina sakatrot jadi sakieu. Yang ngigir kumaha? Nakuban kumaha? Wah, nang alawah nih penderitaan di atas penderita. Wah, dosa urang teh ka pamajikan. Secara jujur abi ge rumah mah acan bisa nyugemakeun ngabah genah. Maka abah nyuwunkeun doa ka bojo. Setiap hari. Nah, enak ya jang ibu-ibu sebagai istri nugara duh sarogenya air anak dan dia. Air anak mah kan wakil budak kawe. Ya dokter kan air budak. Nah, kumaha cara anak cenah Pak Ustaz abi ngadongakeun caroge leres itu. Oh iya. Kecekap kieu Bu. Ka para istri. Kecekap kieu. Ya Allah, Bu, ih caroge abi Gusti. Kudu jedah keting, dan artinya terus. Kumaha tuh? Di apa? Bukti ngadoakeun bojo jang ngadorong calon teh sing seueur dikir jahar. Sing seueur dikir jahar. Dikir jahar. Niat jang ngadorong salah. Iraha atur waktos Bapak Ibu. Mau sebelum tidur, mau sesudah tidur. Kan memang upami gaduh salah ya, sore keulah cenah Pak mau minta jatah enggak malam ini. Disirek wangi, tapi badai ngalamun hala, dikir ngadorong bapak. Sampai atuh mah sana tos dia gue. Nah, mangga. Ulah nepi tuh ngaduk-duk dikir salah ki geus hayangna. Eureuh dia teh. Hayang geus ngagayot eta cilaka ulah. Ieu serius. Pak bari mun ke jatah mun moal tapi badai ngalamun ngadorong bapak. Moal sok we. Tah. Wudu ibu gelang sajadah salah sunat hayat al-masjid, syukur wudu. Nek ada hajat teh bari langsung der, mangga. Lalu guys, terkedah di etan bu, terkedah di taspean, naik ke lamur gitu mah paling pasang alarm gue. Nah pada saja main 2 jam. Dilatih weh lah, udah langsung 2 jam bisa terlihat mah. Tengah jam bola lah. Cuma terkedah gue gorowokan, ayo pada ke lamur di bumi mah. Itu juga tadi, bersama gorowok pakai sound system deh. Wah kebayang setan etan hari ini. Setan jangan jelemah lu kasih tangan, panas kali ini. Si goblok karik-karik teh mikir teh monyet teh teling jelema nu setan nu ngajedog dia teh jelema kita tenang wae nu ngobrol nu nyarita kitu mah setan halo tan gitu geus sarubaan aja jeung setan hap sorry monggo sorry mah setan terpelantik ngureng teh jauh tilu dikir teh sejauh mana suara dikir ini sampai sejauh itu dia pernah mata arus dikir make sound system wah lebih jauh suara. Mun sakia mah ya tengah ngosong sitem. Lah, paling 5 meter. Jadi setan terpelanting ngagorolongan 5 meter. 5 meter. Kamu mau dikira ngaharewos, anu keur berjamaah ya mah, bukan nunggal lemburnya. Dikir berjamangan ngaharewos. Cici dirinya. Setan aja di dia. Beda, sorangan rada ngagorolongan. Lah. Lah. Allah. 5 meter ngajeleng. Maka ya, lah, lah, eh, pung, kau dihutu, gelap milok. Itu, sopung kali, tak. Kalau kamu nonghap suburan, kamu ditarik, tiba-tiba suara dikir. Pilih, Pak. Nah, ibu, ngalam burma, di bumi, terkedah ke gorobok, karena hari wasanya jadi. Gitu dia jadi. Nyari kita mihan, tapi dirasakan. Nah, di jerok, suara jerok. Nikmat nanti bagi kami. Itu, Bapak Ibu. Niat tuturkan para sahabat. Ngiri nggak, Abah? Kita cara bentuk bojok ngadorong ngadorongkan ujatan carok. Sampung tahu sekali dari sabda suci kursi pasti ayat perbedaan.
pasti aya kemajuan. Memewah salam. Sumping orang Bandung nyana saur abu mah kapungkur kas kameron. Di mana ye di Bandung aya naon? Apa abi pada diajar usaha. Oh, salah datang. Kabahan om. Abah mah lain tukang usaha, lain tukang dagang tuh di Kongo aya si engkok pabrik aci. Rek usaha mah kasih eta nanya. Jago usaha. Kak Abah mah, kalau mau nek diajar dikir, Abah itu diajar. Dijalmi keterangan naon, sumping gak pangsa Abah. Abah, jadi kita ngadu bikin, ku dikir teh, muka. Kalau mau diajar dikir, Abah itu diajar. Erek, diajar dikir. Ah, sadaya daya, kalau sadaya daya. Kalau Abah tidak perlu diamalkan. Nah, dijelaskan ke Abah, hari dikir teh, ingat ke Allah. Jadi, hari Allah teh nurek nyumponan sakabeh kabutuh urang. Tilu hari urang teh loba pangabutuh. Kumaha erek pikir? Ah, kumaha Abah? Ih, kula kumaha Abah? Dapur diamak. Ye, hari dikir teh inget ka Allah. Hari Allah teh nurek nyumponan sakabeh pangabutuh urang. Hari urang teh loba pangabutuh. Jadi kesimpulanana sing loba dikir. Sing loba inget kan urek nyumponan pangabutuh urang. Pangabutuh loba kan urek merna inget-inget aja. Pan sinting atuh. Bahkan aya nu leuwih keras mah. Cenah. Nurek mere rezekina henteu sare, aya nu butuh rezekina sare wae, waduh geus parah eta mah. Leuwih enak ada ge eta mah. Leres teh. Nurek merena tarapuleuk, nurek liberena molor wae. Sokat tewak usaha we lah. Saur Abah. Erek. Bade diajar mikir. Muhun tah gitu. Wudu, wudu. Singa teh tos. Nah, Bapak Ibu, ieu teh amalan urang teh bukan amalan mudah-mudah. Amalan pasti lamun diamalkeun urang. Dikir jahal untuk kemajuan lahiriah, dikir hobi untuk kebahagiaan batinnya. Dikir hobi mah sudah diobrolkeun dan geus online ieu mah. Dikir jaharna nu kudu digeber teh jang tingkat urang mah ulah nyamikeun sareng mursid kadé Abang tara seungeunna cenah dikir teh kadang awi pernah ngirim kiran 100 ka hate ulah coba-coba menilai ibadah guru sul ada peureumna guru mah leuwih hade tibatan jungkir balik ibadah maneh tah yang maneh teh ka dieu ka Daniel sareng urang sebelah itu Bapak Ibu tah dikir jaharna wayahna. Amun hayang aya kamajegan urang sasarengan nyeureun dikir ja. Ya. Atuh kudu bebeja kitu ka dieu, dar we mana sih. Tos biasa mah insyaallah. Nah, mun aya nanaon dikir, kege ngarti, bisa nu teu ngarti dikir ge ngarti. Bisa nu poek supaya cahar dikir. Ya. Tah, terakhir. Tos sumpah serapah di dituna. Hayang naon mun naon kudu ke lamun can kahontal berarti pikirna masih kurang. Hanya si penutup bahasa ieu. Gitu. Jadi tas bae urang teh ieu teh naon. Nah, teh. Nah. Dikir we ulah kitu ge dikir we. Lain lamang ngucapkeun la ilaha illallah dan lebet dikir hobi sir urang muntang ka Abah. Ya, mun nek dilebarkeun secara keilmuan mah indikator dikir teh di niat mengikuti guru robito. Nu kadua kahanapkeun rasa napa mun jadi dikir teh. Kumaha maksud kahanap teh? Sing rumasa urang hinang rumasa butuh ka Abah dina rasa teh. Posisikeun Abah di luhur. Nu maparin pertolongan ka urang. Urang teh butuh ka Abah. Ciri butuh ka Allah mah dikir. Ciri butuh ka Allah mah urang dikir ka Gusti. Ciri sieun ka Allah urang datang ka Allah. Begitupun ciri urang butuh ka mursid, robito ka mursid. Kumaha robito teh ngalakukeun sadaya amalia mursid, robito. Sabertos ayeuna urang nuju robito, nuju keur babarengan robito. Sareng guru mursid. Kieu robito teh mengikuti amalia. Tah sakitu Ibu Haji Dewi, mudah-mudahan aya manfaatna. Amin. Jadi beberapa sabda suci Abah tadi mudah-mudahan niatan ka urang sadayana. Jadi diajar torekat teh supados balik di kaoroh bareng sih segala rupi nak terasa diajar. Muka dua mual aya nu teu di
uji diajar torekan pasti nampi ujian. Ketika orang ternampi ujian, ulah kalah jauh di apa? Ulah kalah jauh di ikhwan. Justru kedah langkung merapat. Merapat. Hati-hati. Mun kau diuji begitu jauh, wah, itu nak salah mengambil keputusan milu jam 14. Mun begitu cakap ke pengrasa abah, engkek pengrasa abah dipaparin PR-PR nak. Itu. Oh, gitu. Kealaman kudanil. Kusabu? Kudanil. Ben ku batu. Jadi duit ujiannya tetang hari guru supaya orang begitu. Itu bapak ibu nak ke kemau oh nanti di kencang sendiri karena doa kadenya mulai hilap bapak-bapak arahnya bapak-bapak mulai anjing kurang diajar nurut nyuwun doa kan ngajarin boy akan jadi bocok ah si beda hiji beda nama cakap ya mau kan ibu-ibu nya kanggo anu update caloge kantun seurang di girja wah tos ya lamun galu bojo tos hebat kuat di girjaharna misalkeun di jam 2 nepi ka jam 4 pagi di jam 1 nepi ka jam 4 pagi wah tos top weh geus weh ah tos ya langsung kongkorongan alian gelaran mahal eta makhluk langka boga pamajikan di jam itu. Hampura ya, pamajikan uingnya cang gitu. Tapi ya teguh belas gubris dan semua ada makomnya. Yang penting mah masalah kurang ya heula. Dia diajar tarekat ulah diajarkeun nyalahkeun sasaha teu kenging. Misalkeun oh ka pamajikan sare wae atuh bantuan aing teu meunang. Kan bisi balik teh sarua ka bapak sare wae. Kurang we kan sugar muka aya bagian tina eunteung nu urang. Nyantar kan itu dia ngiri. Tapi raku ai caro ge na pikir bojona ge daerahan. Lami-lami. Cenah ai sare pamajikan udang, teh salaki udang geus keur dikit. Eta tengke bakal nutup. Kitu Bapak Ibu. Mudah-mudahannya di bari kegiatan. Amin. Mantan anak-anak nu gaduh kegiatan urang mah diajar ngiri mah sadugina. Di kamana dunya. Sapunten kakiyang hatur nuhun perhatosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.